Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukra lillah wa ala nikmatil zahirati wal batinah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyur rahmah wa qudwatil ummah linaili sya'adah fid dunya wal akhirah. Faqala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, A'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Al-ayah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam utlubul hawaij fa innal umura tajri bil maqadir. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asbahna wa asbahal mulku lillah wal ijatu wal qudratu lillah. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi jidni ilman warjukni fahman. Brother and sister, para peserta kajian duha di Masjid Darul Hidayah, bersyukur atas nikmat apapun karena terkait tema tidak ada demi Allah, tidak ada takdir buruk. Catat buat status. Tidak ada takdir buruk. Yang buruk itu guys, ketika pikiran kita tidak paham akan maksud takdir itu. Penanang pas Cianjur kejadian itu berbarengan dengan wafatnya seorang ulama di Garut. Saya ke Garut menguburkan, langsung direct ke Cianjur. Di telepon Kemenkumham, Ustaz Evi, tolong di trauma healing yang di dalam lapas. Itu double stress. Ketika kejadian gempa terjadi, jaba awak ditahan, jaba ngadangu keluarga di luar bubuk ku gempa. So, kalau ibu jadi mereka mau ngapain? Dengan izin Allah saya ke sana berkunjung, emang stres. Tapi unik, nu kabur, padahal si Ion itu bobol. Oke, orang dekat ya. Jadi, podei weh. Mic-nya kurang dekat. Asa enakeun nu pananang. Tes 1. Jadi saya ke Cianjur, saya berkunjung ke lapas untuk trauma healing. Di sana double-nya stres, stresnya double. Jadi ngadangu keluarga di luar kena bencana gempa, belum dirinya terpenjara dengan persoalannya. So, kalau ibu jadi mereka yang diceritakan ini mau ngapain? Jadi kesimpulan sementara tidak ada takdir buruk. Yang buruk itu pikiran kita kenapa harus tholabul ilmi. Biar bisa membenahi, menyikapi apa yang sedang terjadi. Kalau kata Agim, yang jadi masalah bukan masalahnya, tapi bagaimana punya ilmu untuk menyikapi masalahnya. Maka tetap pilihan Allah yang terbaik. Karena hidup itu, Bu, setiap manusia dapat jatah ujian, setuju? Ada seorang suami yang sedang diuji oleh istrinya banyak, curhat loba. Ada sebaliknya, seorang istri yang sedang diuji oleh suaminya. Ibu kan kadang tidak sadar jalan-jalan ke Trans Studio Mall, TSB kadinya. Kan sok komennya, ih salakina meni ganteng, cek ibu. Tapi ningali pemajikanna begang berarti ngabatin. Ternyata ganteng memang, mobilnya halus berarti boga duit, boga strata sosial, boga harta pangkat jabatan. Tapi indah dipandang orang, tapi untuk istrinya sendiri belum tentu. Nah, teh menirgung gitu buka salaki ganteng teh. Pedit Ustad. So, mending boga salaki ganteng, beunghar, gagah, boga jabatan, pinter, tapi pedit jeung gede amek.
Atau salaki mah biasa-biasa we banget nanti hese dieditnya dengan sakitu-kituna nya. Terus miskin, geringan wae, ngehke sapepeting, tapi setia, soleh. Sok, rek nu mana. Urang bandingkan geranya. Pilihan Allah yang terbaik. Tes. Pilihan Allah yang terbaik. Urang bandingkan, tidak ada yang sempurna. Salah kita kasep, gagah, cerdas, beunghar, punya strata sosial, punya jabatan. Ngan hanya gede amek yang pedit. Da ulin kamol ge teu ngeunaheun atuh. Pas ibu nyabakan daster, nyabakan legging padahal murah, langsung melotot, montong, bala. Di mah ge loba nu kitu malamak mah. Nyeri hate teu. Mentak begung tah salaki pamajikan si A eta teh begung ngabatin. Beda jeung nu salakina goreng patut, miskin, bodoh, geringan wae tapi bager soleh setia. Hayang ka mana ge dianteur bari lalaunan da gering. Pas istrina nyabak baju teh mamah mau miheulaan nawaran. Mamah mau ngeunah teu kana hatena. Sok jangan satu semuanya aja cek salakina teh ari aya artos mah. Kan miskin. Jadi tetap pilihan Allah yang terbaik. Maka tulis. Jangan sampai setiap keputusan itu jadi keputusasaan. Jangan sampai setiap keputusan teh jadi keputusasaan, tidak jauh beda. Kenapa orang putus asa? Biasa nama tergesa-gesa dalam mengambil keputusan. Maka Nabi memberikan isyarat al-ajalatu minas syaiton, tong greges kedebug, bising hanjelu, bising kaduhung. Maka kenapa ibu-ibu yang Allah muliakan, bapak-bapak yang Allah cintai punten. Kenapa dalam Islam ada istikharah? Terkait dengan judul ya, pilihan Allah yang terbaik. Maka kalau ingin yang terbaik, ingin mengambil keputusan, harus melibatkan Allah. Quotes-nya tulis dulu, buat di grup status WA. Buat status WA grup punten. Lebih baik kehilangan suatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena sok bulak-balik ame tetutung. Moving on. Rudet rea urusan dunia we tenangna. Gempa mah belum seberapa tuh pandangan. Puting beliung, banjir, longsor, nu bahaya mah gempa akidah, pandemi tauhid. Maka ketika saya ke lapas saya ngomong gini, nggak apa-apa. Musibah mah semua dapat jatah. Kemarin Sukabumi. Malam saya ceramah di Lembang, hati-hati sesar Lembang. Ini manajemen beberes karpet. Kalau sudah berkegiatan kan, sok aya konsumsi, ka ibu-ibu ngararaji, bubuk ranginang, bubuk saroja kan. Ku DKM teh pasti mun beberesna dikitukeun tah. Itu bumi itu siapa yang menghamparkannya? Ya Yohanes u'budu, wahai manusia, u'budu, beribadah. Kepada siapa? Rabbakumul ladzi dalam Al-Baqarah, kepada Rabb itu yang mengurusmu, alladzi yang ja'ala lakumul ardo firasau was samaa binaan. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Kenapa terjadi gempa? Nu nyicingana marotah, jararumba, tiktokan, cie bagi duo. Rudet lain dipakai sholat, dipakai ngaji, jika di Darul Hidayah kita Allah resepen. Mestinya mungkin saja hari ini ada goncangan di Bandung, tapi aya nu digatsu di dieu di Darul Hidayah nu ngaji Allah pending. Ini teh pasak bumi. Maka tong marota. Kenapa dalam sholat wajib setelah sholat hendak sholat sunat, setelah sholat wajib kenapa harus pindah tempat? Biar ada bekas-bekas kebaikan. Allah resepen ningali nu ngaji, nu sholat. Ini teh pencegah gempa teh iya.
Jangan sampai cicing di bumi Allah tapi mararotah di geroan ku Allah harare-hare we tos araloh can cekolot baheula mah. Naon maksudna? Udah sholat belum? Di samsat wae nya. Abdi ka samsat. Tadi habis sholat subuh berjamaah lewat samsat itu kan stopan terlama di dunia. Versi on the spot. Jadi sok anu ngamen aya doger monyet. Si monyet nanti karena stopannya lama, salah satu adegannya teh sholat. Monyet aja sholat guys. Monyet sholat. Saya penasaran, sholat nanti lebih rajin ti orang dia. Saya tanya si tukang doger nama ngaita monyet sholat naon ini rajin-rajin ting. Sholat sunat lampu berem ustaz. Da sholat nanti tiap lampu berem. Kan beda monyet. Tapi yang unik dan klasik antik naon cik. Duit hasil sholat monyet kan diberi duit karena lucu, beri duit. Duit nanti dicokot kuno juga monyet. Bari tara sholat. Orang jadi bingung mana nu monyet ya. Kadang pelajaran itu diambil dari manapun bisa. Tafakur teh Rabbana ma khalaqta hadza batila. Itu manajemen beberes karpet pananan. Ida zulzilatil ardu zil. Tetap pilihan Allah yang terbaik. Jangan kau ambil tangisan ini. Gempa, longsor, nonitah puting beliung. Mentak tahun baru, tong ke mana? Ngumpul di Darul Hidayah. Pangandaran akan ada ombak 12 meter. BMKG sudah memberitakan. Jauhan laut, nu jauh ti laut wae jiga Cianjur. Cianjur apa itu artinya Cianjur? Cintai Allah sebelum terlanjur. Nyata. Jauh ke mana? Coba, nah gempa terjadi di dinya, mau beja-beja singria. Tentu ada penyebabnya. Geus da KBG nyaho lah. Bising tengenah dibahas. Nah, tugas kita adalah menyelesaikan. Cuman jangan sampai daerah yang kita sedang duduki ini justru terancam kemungkinan. Karena tanda kiamat itu salah satunya wanaksuru jalajil. Banyaknya gempa. Bikod bil ulama, wafatnya para ulama. Kiamat terbagi tiga, terbagi berapa tiga bu? Tiga, satu kiamat sugro, kematian seseorang, wusto kematian berjamaah, kanjuruhan, Taiwan, terus mana dari Cianjur, terus korbannya ditemukan dan semakin bertambah. Tongsian ku maut, tongsian ku gempa, sian mah ku Allah. Bahaya gempa akidah, sikap spontan pas kejadian teh lain innalillah malah ejegewel naon atuh ejegewel nulatah makan gitu mun rewas teh ejegewel segala disebut. Maka penting mengisi hati nutrisi dengan ngaji biar sikap spontannya pas rewas teh masya Allah astagfirullah tuh ditakdirkan wafat keur nyebut Allah terus Allah can cekolot baheula mentak lauk mah wiridna teh Allah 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 sok tingali mulut ikan pasti mulut nanti Allah Allah ayeuna endog naik deh 32.000 sakilo aya teh lauk deh mau dikasih bu goblok moha halo Allah mentak dahareunang ge didatangkeun seng ahli zikir mah sok lauk aya teh nu ider-ideran kamu neangan hakaneun lauk mah kadang jatah urangnya dibikin bala-bala eta lauk dibere bala-bala bu atona ngajeleng mana cengekna cenah mahal cenah ku sireum hideung sarua ladana ya jadi pilihan Allah tetap yang terbaik maka ketika akan menentukan sebuah pilihan mengambil sebuah keputusan jangan sampai lahir jadi keputusasaan tugas kita adalah karena kita orang beriman biar aman libatkan Allah. Tulis kalau tadi lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena sesuatu. Sekarang tambah Allah dulu. Allah apa bu? Allah lagi Allah. Allah terus. Tulis. Mun teu ka Allah ka mana deui? Jangan kau ambil tangis
ini ngapa-apa ya Allah, merasa terdolimi, tersakiti juga, tapi hikmahnya aku jadi lebih dekat denganmu. Indah ya Allah. Nabi mana yang tidak diuji? Ibu tahu Ibrahim, musuhnya Namrud. Tidak, tidak, karena dia Allah. Aja penenang datang mau nolongin ditolak. Makanya Ibrahim tidak buka posko peduli. Nggak apa-apa, suamiku masih baik menemaniku dan bersamaiku, tetapkan dia denganku. Nggak apa-apa menzolimi juga, ternyata dengan kezolimannya aku lebih dekat kepadamu, lebih banyak tahajud, lebih banyak sholat sunat untuk menyebut namanya. Lembutkan hatinya ya Allah, tapi menges diikhtiaran kitu kieu salaki abdi terubah, tetapkan dia di sisimu, pae we salakina. Life is a choice, hidup mah pilihan. Tapi saya kalau disuruh memilih Allah, memilih makhluk, yang memilih Allah lah. Ujiannya kembali kepada Ibrahim. Ibrahim bukan tak cinta kepada Ismail. Tapi Ibrahim lebih memilih Allah. Pencit Ibrahim. Kejadian tuh. Hanya menguji saja. Betul nggak kata-katanya? Maka ujian muncul dari kata-kata matak pananang. Saya izinkan saya menyampaikan pilihan Allah tetap yang terbaik. Hati-hati dalam berdoa. Tong sok ngadoa, ibu-ibu, bapak-bapak, muntah siap ijabahna. Karena wujud ijabah doa mah sebanding lurus dengan ujiannya, setuju? Emang boga salah kasep ngeuna? Rudet. Ibu jalan-jalan kamu disangka pembantu na. Karena nang Fir'aun teh maot nate lo teuing nginum. Cai ungu. Dihareup kene cai. Orang Darul Hidayah mah harerang, hatena teh ciherang we dihareup kene. Ustaz teh balik ti dia teh koclak. Da cai hungkul. Ini sudah ketentuan. Ada nggak di dunia ini yang tidak diatur oleh Allah? Bu, ada nggak di dunia ini yang tidak diatur oleh Allah? Semua teratur, semua terukur. Terus diatur yang diukur. Maka pakai gerak tafakur. Daun satu jatuh dari satu pohon, Allah sudah atur kering dan basahnya, setuju? Nah, ibu calikna betidinya, tadi dia. Allah. Biiznillah, dengan izin. Ada pertanyaan, Ustadz Ari Eta cenah sambo. Eta teh kenging izin Allah, nepi ka
terjadi penembakan teh kenging izin Allah Ustaz, izin Allah. Ngan setiap yang ada izin Allah belum tentu dapat ridho. Tah beda nanti seetik jelema ngabangsat jelema jinah izin Allah. Termasuk nu bunuh diri kamari izin Allah. Ngan menang ridho Allah. Maka pilihan Allah tetap yang terbaik. Tong sok protes kanu takdir. Ya Allah suamiku ya Allah. Mun aya ibu-ibu mun ditinggalkeun maut ku salakina lebay. Ya Allah suamiku ya Allah. Aku belum bisa move on ya Allah. Keur bobogohna ya Allah kasalaki abdi teh ya Allah. Di luhur kuburan. Hese rek kuburkeun teh da si ibu teh mewek wae. Suntrungkeun ku abdi teh. Naik deui. Pret ah. 3 minggu cari indul salakina maot teh. Beak we masa idahna panggil deui di trans jalan-jalan jeung boronong. Bu, ai mewek nu ti heula mana? Atuh tos move on Ustaz cenah. Pret ah. Persis BCL kan BCL keur ditinggalkeun ku Asraf mewek cari indul. Ketiung hidung ngacamata hidung. Mes-mes pingsan, mes-mes pingsan. Kamari mah panggih di Jakarta. Kedeuleumbanganna jeung si Ariel menikeuh. Kuduna jeung urang. Nya jelema mah. Teu naon ya Allah. Siga Nabi Yunus dicapluk paus. Mengeluh tidak? Ah, Allah tuh butuh pengakuan, bukan keakuan yang menyebabkan kekakuan yang tidak merubah kelakuan. La ilaha illa anta. Rumaos ya Allah abi lepat kan diutahkeun deui. Keluar tina perut ikan yang pekat, penat, gelap, eungap, diutahkeun deui. Usaha. Wow. Ismail tidak jadi disembelih, usaha. Wow. Ibrahim tidak hangus dibakar api, usaha. Tuh, udah kalau di mun teu kalau ka mana? Tak ieu keren judul bikin keringetan. Pilihan Allah tetap yang terbaik. Betul tidak, Bu? Mantap Ibu eureuna nonton sinetron. Bising protes kanu takdir Allah sapopoe nungguan salaki balik di kantor lalajo sinetron pas salaki datang poek ningali salaki teh. Tidak pemain sinetron mah leuwih karasep. Tapi kan lain salaki urang. Kan Ibu rudet kamari lain ku Covid, muriding lain ku wabah. Loba aja sinetron. Si Andin nah ikatan cinta ya saya ngajuru kan ngilu bebetan. Kan baperan Ibu. Caing teh wawuhun teh dulur lain. Bebetan heueuh. Pindah hancate karena layangan putus. Kabeh keheul ka salaki da salakina jeung jiga si Aris. Harita teh peda si Aris ini jeung si Lydia ka Kapadokia. Si Kinana teh dibawa. Kan langsung jamedut ka salaki awas ya mun jiga si Aris. Naon atuh wawuhun teh dulur lain. Rudat eta Covid teh. Coba evaluasi dengan seksama. Ibu mah kadang kemerdekaan berpikirna eleh ku nu gelo digatsu di hareup. Tok aya teh nu gelo beunang ku corona. Naon cik rahasiana karena saya mah jaga jarak jeung sasaha. Sok aya teh nu gelo ruang riuk. Nya da urang mah teu gelo atuh jaga jarak jeung maksiat atuh ceuk. Terus nu gelo mah teh di masker ge seger we leuleumpang bahagia. Teu boga kebon ge nongkrong we di kebon saha. Teu boga sawah ge moyan we di sawah saha. Tara ribut sertifikat, tara sengketa nu gelo mah. Hareudang ngakuler tengah jalan. Mobil alus ge ngarelehan. Sakapeung mun keur stresnya kabita ku nu gelo. Ku merdeka-merdekana gitu. Tapi haream leuleumpangana sok werek garelo mah. Tapi sagelo-gelona nu gelo kan tetep mentas mah culang ci. Tuh aya kontrolna gitu. Hujan ngiuhan. Da si eta teh hayang gelo teh ngan ku Allah. Wadi kitukeun contoh keur urang ulah kabawa gelo ku ka aya. Entak ini pelajarannya ketika ada orang gila nanya ke kita jawab tong. Entong atuh buke jadi duaan jeung ibu. Jeung nya gawe ceuk urang ge. Nyo gelo dijawab. Antep. Mun anjing ngagogok deui tong. Mungkin jadi loba anjingna. Saya ngeunahna hirup ngaji teh. Oh nya da balik mah masih masa keputusan Allah termasuk kematian itu keputusan Allah. Bagi orang yang beriman ini pernah pananang.
Zaman Nabi pun terjadi musibah, gempa, sarua. Berarti baheula ieu mah tuh hukum alam. Tapi dipicu oleh maksiat. Sehingga didatangkanlah gempa itu oleh Allah. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha. Nabi ka jelema orang dinya wa qala insanu malaha. Ruas anaon ieu teh. Seperti kemarin saja. Orang Cianjur ruas. Siga ngocok dadu atuh nu pertama. Siga ngocok daduna gelas kecarana. Gitu-gitu mantap kerusakannya seperti ini. Zaman Nabi ini terjadi. Lalu Nabi memberitakan hati-hati dengan maksiat kalian. Doharul fasad fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas, surat Ar-Rum. Kerusakan yang terjadi di muka bumi, di lautan itu disebabkan oleh siapa? Tangan manusia itu sendiri. Leuweung di dogulan, loba material, loba nu melak. Itu ukuran nama. Kan material ada ragang kai, loba material, loba nu ngabangun, loba nu melakai. Loba nu nuar. Ya wajar mun banjir. Betul kata Allah. La tufsidu fil ard. Jangan membuat kerusakan ba'da islahiha. Setelah dulu awalnya asalnya dibereskan. Kurang dirusak. Sok di kota mah. Tanah gak jadi tembok kabeh. Ai cair sapana ka mana? Nya maronok di imah urang atuh. Ah ngiring bobo sakenteng. Bale endah mah. Kasur ayana kenteng. Hak cairna geus diganggu, itu yang terkecil. Maka kata Nabi, hindari maksiat-maksiat, kerusakan akhlak terlebih. Lalu Allah timpakan bencana ke orang-orang di situ. Dar, kok gempa. Lalu Rasul ditanya, Rasul kan tidak semua orang berdosa di sana teh. Tahu kata Nabi teh. Lalu bagaimana dengan nasib anak kecil dengan di Cianjur nih? Baik, anu hirup keneh. Dan orang-orang yang beriman di daerah itu mencek Rasul kenwe da balik masing-masing. Orang beriman walaupun terkena musibah dia akan pulang dengan keimanannya. Nu bahaya mah maut keur goreng sangka ka Allah. Tak musibah akidah itu jauh lebih bahaya. Tetap pilihan Allah yang terbaik. Nggak apa-apa ya Allah, tapi aku lebih dekat kepadamu dengan ini, tafsir cinta. Selalu aku jatuh cinta saat aku pejamkan mata, seketika ringkih cahaya menekuni retakan hati. Kenapa hatinya retak? Gempa, banyak keinginan. Hayang itu, hayang ieu. Sok da bala atuh naha teh Bu. Didoakeun nya ku abi ya, mumpung emut. Nu boga hutang sing lalunas. Tuh kan baroga keneh. Urut naon teteh. Lain amin cicil. Tiap ngaji tiap amin. Urut nganyuk dispenser, blender, hair dryer, bati macaan brosur Kolombia. Tegede 5.000 sapoe tapi seumur hirup kan. Teretak hati teh. Sieun. Tiap akhir bulan teh deg-degan. Token budak sekolah kebutuhan. Batur mangges gambar akhir zaman. Ya mah akhir bulan menekuni retakan hati. Diberi peringatan. Aku cintai kesakitan ini sambil menunggu cahaya itu. Ibu tahu nggak kasus Galunggung dulu pernah dengar Gunung Galunggung meletus? Tapi efek kesudahannya naon cik Bu? Tanah sekitar jadi subur. Itu kediberesan dinolkeun ku Allah. Ame karpetnya bersih deui, ngantong di kotoran deui. Ini datanya nu sederhana Ibu. Nanti usum lalaki resep ka lalaki. Padahal di Quran nama Adam dan Hawa, nah jadi Adang yang Asep. Dan itu dominan terjadi di sebelah situ. Tak bersyukur di tengah kota ya Masjid Darul Hidayah. Ngumpul narangan hidayah di dia. Perlu petunjuk hirup teh. Ibu bapak badai ka surga badai ka neraka. Aya orang Garut di dia mun badai ka Garut kedah maca heula jurusan nu ditaekan teh Bandung Garut meureun starna terminal Caheum mun badai mudik.
Ibu bade ka Garut tapi asup ka terminal nama Kalacat we. Lilir-lirir aya di Cianjur. Jong ngambek ka kenek teh. Nek nah cenah abi aya di Cianjur, ibu bade ka Banten, bade ka Garut. Ibu naik nanti mana di Cicaheum. Ibu ka dieu geura sakedap. Tinggal seratana ibu soca daging jadi. Eta Bandung Cianjur. Ibu bade ka Garut. Ibu tadi di terminal maca terminal teh maksudna dunia. Maca Quran teh tong nyalahkeun Allah lamun hayang ka surga lilir aya di neraka karena teu aya di Darul Hidayah teu ngariung neangan hidayah. Entak di bejaan awas rusak mah lain ku Allah ku jelema sorangan. Tak ulah termasuk nu ngaruksak meureun. Sok ngaji jaga wudu bu usum ayeuna sumpirus jaga wudu minimal gempa ge katinggang bangunan nauzubillah minimal kerboga wudu. Setuju tidak? Berwudulah sebelum diwudukan karena wudu pilihan Allah. Kau berwudu hambaku berarti kau bersolek untukku. Ibu ingin cantiknya dari dalam? Ingin nggak cantiknya dari dalam? Inu medakna. Oh gawe inu medak atuh. Wudu seseh banget wudu caang geura teu kudu ribut skincare minta jatah ka salaki ribut wudu tenang mana setelah wudu dan sebelum berwudu tuh geningan aku tenang mana setelah sholat dan sebelum sholat tenang mana boga hutang jeung teu boga hutang sok atuh cicil ame tenang hirup teh. Dan nu digeroko Allah mah ya Tuhan nafsul mutmainnah wahai jiwa yang tenang rek duduruk jiga Ibrahim ge tenang we da deukeut jeung Allah rek dicapluk paus jiga Nabi Yunus ge tenang we da aya Allah. Paham maksudnya? Nah, orang teh tenang ngaji bisa seserian hahaha minimal sajam ieu poho hutang kan tenang nya. Maka pilihan Allah yang terbaik dah. Ngaji perintah Allah, salat perintah Allah, nulutikna jaga wudu perintah Allah. Keun we gempa mah. Da hese dicarekna tuh gempa mah. Sok ku ibu carek gempa. Eta mah kehendak atuh. Maka pilihan Allah yang terbaik. Maka kenapa dalam Islam ada istikharah? Ai istikharah keur naon cik hayang nyaho. Keur milih jodoh leutik teuing atuh. Ke semua kebijakan biar tidak jadi kebajakan yang ada kebajikan. Bukhari mah Kang Nanang kalau dia mau tulis satu bab dalam catatan-catatan hadisnya dia cari sanadnya kadieu dapat satu redaksi hadis teh enteng teh ada sana hadis ini diterima dari itu ada satu hadis riwayatnya 100 orang dikumpulkan. Setelah datanya terkumpul, Bukhari sholat 2 rakaat. Sholat naon cing? Istikharah. Bener teh ieu teh nentukeun bab teh. Mentak kitabnya dinobatkan sebagai kitab tersohih kedua setelah Al-Qur'an. Karena apikna. Tak urang ge hayang kagolongkeun jalma nu apik. Sok rek milih jodoh, rek nyokot keputusan, rek unyak anyuk, rek barang jieun teh istikharah heula, bising makaso mau karep sorangan, rek nyieun baju jadi sabu tangan diguntingan we tuluy. Nah kaen teh ngaleutikan teu make pola berarti. Maka berapa giga lagi kuota usia kita? Pilihan Allah tetap yang terbaik. Punten, ini sebelum tanya jawab ya. Ada satu bab di dalam Bukhari ada mayit yang disiksa karena tangisan ahlinya. Mun ibu salaki maut, terus ibu teh ceurik meratap, tah salakina teh disiksa ku Allah teh di jero kubur teh. Kan dia suaminya, ai keluarga kamu cek Allah teh diajarkeun ieu teh tauhid. Ai salaki nu saha Bu? Mentak salaki maut teu ngilunya. Nya geus tong dicengceurikan. Kawin deui we. Cek saha teu meunang. Ibunya ka salaki aslina wani diriungkeun kunaon mun lirik tengah peuting ningali beungeut salaki sok ngabidig-gidig. Geus teu jelas cenah Ustad. Keur ngorana mah kasep, sispek aya mah juga roti kadet. Can kerekna, can hitutna tari. Pokona mah rudet teh Ustad, nya geus. Ena salaki abi tos maot. Nyaah ka salaki nyaah.
Salaki maot ngilu teu. Rek kawin deui moal. Aduh geus baroga rencana pananang tah. Padahal salakina aya keneh. Nancan nungguan situ paeh cenah. Nya kawin deui we atuh Bu. Aya nu bogoheun mah. Manyarek nungguan deui situ hudang. Tapi ibu sing adil. Loba salaki nu maot gara-gara yang kawin deui teu wani ngabatin maot teh. Ayo euceul salaki maot, euceul kawin deui. Nya datang atuh jurig salaki teh. Maneh mimin, kawin deui. Aduh, aing kamari maot teh ngabatin yang kawin teh menang izin ti sia. Ayeuna aing maot sia kawin deui. Teu nanaon. Ngan eta ranjang meunang nganyuk aing di Kolombia. Kanyicieuna ge jeung sia entin. Sok tenang mua rumah tangga ibu. Tak ame tenang titah si bapak kawin deui sama memeh maot. Nya tak aya istri nu nangis salakina ceuring teu narima kana takdir nepi ka ngomongna kieu. Ya Allah, kenapa kau cabut nyawa suamiku ya Allah, disiksa tah. Berarti protes karena takdir beda jeung Ummu Salamah dikantunkeun ku suamina tercinta pananang. Sedih mah da jelema dijajak sampai ke kuburnya menangis. Tapi sikap spontannya adalah ida asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, itu musibah besar. Suami tercinta engkau panggil, engkau wafatkan. Innalillahi, semuanya darimu. Semua kembali padamu. Allahumma ya Allah, azirni, gantilah fi musibati, apa yang menimpa ini, musibah ini. Wahlubli, dengan pengganti khairu minha, yang lebih baik. Sacik Bu, Ummu Salamah geus kolot, budakna rendai. Rasul melihat itu, habislah masa idah Ummu Salamah. Berarti istrinya Abu Salamah, siapa yang menikahinya? Siapa yang melamar Ummu Salamah pasca suaminya wafat? Rasulullah. Karena ikhlas dan paham. Jadi takdir goreng maksudnya teh mun ikhlas mah. Gempa yang geus seikhlas. Nu penting mah orang kudu leuwih deukeut jeung Allah. Maka ada satu ayat di Al-Baqarah, antakrahu say'a wa huwa khairul lakum makaru wa makarallah. Kamu punya rencana sampai ada program keluarga berencana. Allah pun punya rencana, tapi sebaik-baik rencana saha. Apa yang terjadi menimpamu bisa jadi itu baik menurut Allah. Cuman kamu ngapaan? Contoh deui tah. Aya tukang peuyeum di Cimenyan Cicaheum ka luhur. Kan tukang peuyeum munggu dirinya atuh ibu tahajud heula bade dagang peuyeum teh dayang payu. Ngadoalah ya Allah sing diringankeun dilancarkeun perjalanan abi calon peuyeum dinten ieu tahajud heula sepertiga malam ka masjid sabeuting meresan peuyeum di entepan siap dibawa subuh. Singkat cerita beres sholat subuh 5 langkah dari rumah mapai sawah bahe Pak nu meunang meresan sabeuting teh teu kapuluk katutup letak mun ibu yang mengalami narek naon langsung ngambek wah keur mana ya Allah tahajud abi wengi karek sababarahan kati jali ke ieu peuyeum teu kapuluk ya Allah ngambek eta mah dibebeutkeun didedetkeun nganu taneuh pamajikanna melong we geus aing mah rek nguseup we cenah ditu we nguseup disamper ku babaturanana. Iya kesimpulan judul ya, pilihan Allah yang terbaik. Cek, naon? Si Akang ke mana? Tuh ngambek cenah keur di balong. Beuting geus tahajud, geus subuh berjamaah ke masjid. Pas rek mawa peuyeum didagangkeun ka Cicaheum ti jalikeun bahe kabeh peuyeumna tuh keur ngambek cenah. Abdi ka dieu teh ngahaja, bersyukur bae mending bahe peuyeum. Nah, mobil anu sok narik kurang ka pasar asup ka jurang kabeh maot cenah. Jadinya karek sadar. Tidak ada takdir buruk. Yang buruk itu otak orang nu teu ngaji nepi ka suudon ka Allah. Geus mah keadaan lockdown, kegiatan breakdown, iman don, atuh suudon. Lumpatna kana oskadon jeung saridon. Mun teu diubaran jadi smackdown sia tah.
Anggap we cooling down, jalani dengan slow down, modalna husnudon. Insya Allah gerak. Sehat. Entak abi mah ku Covid dengan izin Allah teu benang karena teu dipikiran. Manya Allah eleh ku Covid jaga wudu we. Cek Allah teh. Tong nyocok si eta. Siga ibu musuh teh kan setan teh musuhnya bunya. Ibu ningali teu ka setan. Setan meninggal di ka ibu, mentak eleh wae. Jika nu lolong jeung nu beunta ditinjukeun, pasti bengep nu lolong. Setan ningali ka urang teu ningali ka setan, kumaha cara ngalawanna? Nya tahu da tuh. A'udzubillahi minasyaiton. Anjing ngagogog deui tong. Eueuh gawe, bejakeun nganu bogana. Pak Haji tah anjingna ngagogog, cek Haji teh. Bleki. Heh. Tuh. Jadi corona nu Allah. Urang nu Allah cek Allah teh jaga wudu we. Da corona masieun aku cai. Komo nusuk ngarokok mah corona masieun ku nusuk ngarokok mah. Kan corona mah nyerangna paru-paru. Set. Pasti corona kan nu paru-paru teh langsung balik deui. Ya mah barolong cenah. Ini deui. Jadi takdir buruk tong sok arateulan tong sok alergian. Nusuk ngarokok we sing istiqomah. Kalau anu ngarokok naon cik Pak? Imahna moal kaasupan bangsat. Karena sabobuting batuk sia tong. Cek bangsat teh goblok teu moror cenah. Aing geus digemrong reungit, sia teh batuk wae. Jeung nu ngarokok mah Pak panjang umur pondok napas. Tara diudag anjing matakna arek ti ulengkang geus ngagedeber udah pondok nam. Sangka nyokot batu. Ya jeung nu ngarokok mah tara pikun. Ingat we kan nu rokok mah. Apa majikan mah hampir poho. Ya jadi aya wae hikmahna teh maka pilihan Allah yang terbaik. Tong sok berburuk sangka. Inna ana dhanni abdi bi. Aku itu tergantung prasangka hambaku. Maka yang paling berat dari pilihan Allah yang terbaik ini membenahi pola pikir, perasaan dengan iman bahwa kok Allah harus diatur. Cuman orang memposisikan diri jadi penjahat, jadi boga lalakon gitu. Tak iya tugas beratnya teh maot keur salat, maot keur tiktokan. Dan ibu udah baheula mah atuh tiktok teh di lembuan. Oh tiktok. Aya nama di laguan guys. Nepi ka nyeri awak teh tiktokan sapoe teh. Ibu apa Mang Oded ibu? Bekas wali kota Bandung yang sudah tiada. Wafatnya di mana? Tah sing minang masjid ame jiga Mang Oded. Mau teh keur di masjid. Minimal keur ngamalkeun amalan masjid. Iya mah mau tiktokan. Aduh teu ngeunaheun. Jadi WR sagatsu. Sieta maotna keur tiktokan. Tong gibah pamali. Eta dangukeun Ustad ambulana. Slebeo. Dikubur nage kudu di Citayam sieta mah. Jeung si Jeje jeung si Bonge. Hati-hati maksudnya dengan kebiasaan. Kenapa Mang Oded wafatnya di masjid? Nyanya ada tukang nggak masjid dinten Jumat keren dong. Tos ibak, tos bersih, gaduh wudu, sholat per 2 rakaat intidor, nungguan khotib naik mimbar. Letuk maut. Beliau melangkah beberapa. Cemburu saya wow. Keren karena kebiasaan. Maka rek gemparek itu rek ieu ge da geus terjadi eukeur. Urang namanya sing deukeut jeung Allah. Merdeka merintis kedekatan kepada Allah. Tenang jiwa karena paham bahwa pilihan Allah itulah yang terbaik. Mengapa Nanang? Masya Allah luar biasa ya apa yang disampaikan oleh Bunda kita Ustaz Devi. Ternyata memang kuncinya adalah ketenangan hati dan pikiran dan itu menjadi kekuatan kita. Kenapa? Seperti yang tadi juga disampaikan bahwa setiap orang hidup pasti ada masalah, apapun masalahnya. Tapi kalau kita sikapi dengan ketenangan hati dan pikiran, insya Allah itu bahkan menjadi ibadah nilainya gitu ya. Dan tadi juga disampaikan bahwa jangan sampai kita ambil keputusan yang menjadi keputusasaan. Ini luar biasa Ustaz ya. Jangan sampai itu tadi keputusan jadi keputusasaan ya. Baik, kami kesempatan untuk jemaah yang ingin bertanya kepada Ustaz Devi. Mangga silakan yang ingin bertanya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mah mau nanya, Pak Ustadz, kan saya teh ada hutang yang harus dibayar, jatuh tempo lah ceritanya. Terus orang tua tahu, nah orang tua teh ngebantuin teh pakai uang riba, saya ikut ke dosa atau gimana? Mana ya gitu. Waalaikumsalam. Jangan merasa sendiri masalah nu kitu mah kabeh ge boga. Pinjol lah nu kararitunya. Ye, akang mah can sabaraha. Aya ti Majalaya ka pasantren. Nungguan abi berjam-jam rek ngomong ke nu kieu. Ustad abi teh ti Sapan Majalaya hoyong ngobrol khusus sareng Ustad. Abi teh bingung mitoha cicing di imah tapi imahna rek disita. Terus Kang, si Ustad gaduh tips and trick teh bagaimana percepatan lunas hutang. Gampang atuh cek saya teh. Kumaha Ustad bayar. Kieu Kang kan nganyukna ge teh jeung abi. Nah habet bebejak ka urang. Jadi we si mama apaleun. Ai si mama manya nepikeun Kang injem hutang riba keur mayar hutang gali lobang tutup lobang. Cicil we samampuna. Si orang Sapan eta, Ustad kumaha abi bobona atuh mun eta dilepaskeun ka bank daripada di pikiran teu jelas bikeun we. Sare nyapeureum we. Nya di mana? Rek di masjid pe. Hari akang ka dieu make naon? Make mobil, tanah mobil lalega. Mantangna berlindunglah dari terlilit hutang. Tayana geus terjadi sing aya jalan keluar we. Kumaha carana? Ngobrol we. Da perdata hutang mah sanggupna sapoe 1000 bayar asal komitmen. Entak didoakeun nya nu baruga hutang sing lalunas. Tapi tong nganyuk deui, amin amin. Nyokot deui. Nah, pertanyaannya sederhana, apakah punya dosa? Ya dosa mun sampai si akang tah geuningan aya keur mayarna tah. Alhamdulillah nuhun. Alhamdulillah. Ya dosa tuh mun si mama sampai terlibat hutang, mayarkeun hutang anak, nepi ka nganyuk ka hutang, coba riba teh ribet banget. Usaha sabaraha hutangna? Sabaraha? Nya geus semua pang mayarkeun. Nya geus beres berarti. Jadi hutang mah mun yang tareh lunas bayar. Ya, sakitu we ti pusat mah. Kan urang nu nyieun. Oke, pananang yang Bangga Ibu. tapi ada doa sok ikuti biar semua terbebas dari hutang. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hajan wal aji wal kasal wal bukhli wal jubni wa ghalabati dain wa qahri rijal. Tingali efek boga hutang mah jadi pemalas, penakut, pecundang, tapi dilindungan. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari terlilit hutang. Jadi ayat paling pondok, Allahumma kfini. So. Ya Allah, cukupkan bagiku bihalalika dengan yang halal-halal saja dari sisimu. Wa an haramika, jauhkan yang haram-haram dari sisiku. Wagnini, kayakan aku. Bifadlika, dengan kekayaan langsung dari sisimu. Amma siwaka, bukan dari selainmu. Kata wirid Sayyidina Ali menantu Nabi, kaya Sayyidina Ali itu dengan keberkahan doa itu. Dan Nabi kayak meresolusi doa ngantong sekali-kali deui mun geus lunas janjinya mun geus lunasnya juga nyeri huntu nyautan berewe kataplam jempling nganyuk deui we ulah. Silakan menanang yang lain satu lagi. Bismillah, Assalamualaikum Ustadz, mau nanya cara mendapatkan kematian yang husnul khotimah bagaimana? Terima kasih. Assalamualaikum.
Izin doa, hanya doa yang merubah takdir. Sudah apa doa kematian husnul khotimah? Allahumma sok. Ini as'aluka bihusnil khotimah. Atau yang ini, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khotimah. Itu paling mudah. Ada lagi yang mudah pisan. Saya dapat dari Pak Am Amiruddin. Allahumma amitna syuhada. Ya Allah, wafatkan aku dalam kesyahidan. Pertanyaannya sederhana, Ustadz, bagaimana membingkai, merangkai, tidak lalai, dan terbengkalai menjadi husnul khotimah sebelum jadi bangkai? Jaga wudhu. Minimal maut kerboga wudhu. Maka berwudulah sebelum diwudhu. 2, teteh, sholat tepat waktu. Karena tidak ada yang menjamin. Bisa jadi duha barusan, duha terakhir. Siapa yang menggaransi kita sampai zuhur? Kan syarat mati tidak harus tua, sakit, dan miskin. Saya udah bikin lagunya ini, teteh. Di dalam doa, Epi meminta ringankan langkah ini untuk melangkah menuju ridhomu di sisa hidup ini. Berapa giga lagi kuota usia kita? Ku sadari selama ini, ulang tahun itu hilang tahun. Usia itu hampir usai. Ku sering jauh meninggalkan dirinya, sedangkan maut pasti datang. Maut mah teu jiga jodoh, jodoh mah ngabogohan, ajal mah ngabongohan. Tanpa mengenal waktu, saya teh bertanya, gimana Ustaz tips and triknya biar husnul khotimah? Tuntunlah kami di sisa hidupku sebelum datang ajalku. Jadikan akhir hidupku pada ujung akhirnya mati tersenyum. Tersenyum padanya. Biarkan yang ditinggalkan nangis, tapi kita wafat tersenyum. Tugas kita beres. Ya mati balik. Orang mewek, nu ditinggalkan secara serian. Alhamdulillah si eta modar. Si eta paeh mah teu kudu ngampihkeun manuk, berarti bangsat manuk. Atau batur teh ngandenge urang maot teh, berarti amal kita tidak baik. Beda dengan saya keraudoh waktu umroh. Saya nangis, lain karena ngantri dan hareudang. Saya ingat Rasulullah, panjang umurna. Terus maot nawae pananang, nunamuna seueur keneh. Kebayang gak kebaikannya lagi hidup. Maka teteh minimal punya wudhu selalu, sholat tepat waktu, rajin berbagi apapun itu, biar ayun khairunas. Siapa manusia terbaik ya Rasulullah? Khairunas mantola umruhu hasuna maluhu. Jasadnya usianya boleh pendek, tapi kebaikannya panjang. Sehingga Ibrahim meninggalkan manasik, Siti Hajar meninggalkan jam-jam, Ismail meninggalkan kurban. Keren gak? Mentak bukan masalah durasi waktu panjang dan sebentar. Diisi apa umurmu itu. Maka jagokan satu amal. Kalau Bilal, saya ngambilnya kenapa selalu mengkampanyekan wudhu. Bilal itu selalu jaga wudhu dengan sholat sunat syukrul wudhu. Maka ku dengar suara terumpah Bilal di surga. Jadi siap bu jaga wudhu bu. Tangges eta heula bising berat teuing lahnya. Terus lupakan kebaikan kita kepada orang lain, ingat-ingat kebaikan orang lain kepada kita. Terus ingat-ingat kejelekan kita kepada orang lain, lupakan kejelekan orang lain kepada kita, biar tidak sibuk dengan amalan yang lain. Kita fokus kepada amalan kita sendiri. Doanya tadi, Allahumma inni as'aluka bihusnil khotimah wa na'udzubika min su'il khotimah. Berlindunglah kepada Allah dari kematian yang buruk, buruk tempatnya, buruk sebab kematiannya. Kemarin saya kecewa ya dengan kasus Pasar Anyar. Saya mah punya fotona sukuna di mana, kumaha eta keluargana. Disangkana di ditu teh dah hirup mah tungtungna tuh. Maut mangasaan sebentar, emang dia mati tidak dihidupkan lagi. Rewas balik deui kadunya hese. Matina gagal tah. Allah nita bunuh diri tuh. Ta eta ngalawan takdir Allah teh, maka cocok yang judul apapun yang terjadi pilihan Allah tetap yang terbaik. Itu saja, mudah-mudahan bermanfaat adanya karena saya juga harus bergeser ke channel yang lain. Didoakeun nu sarumping tahun ini bisa umroh dan haji. Nu teu damang sing didaramangkeun, nu jomblo sing parangi jeung jodoh,
can boga imah sing di pasian bumi ku Allah, can boga kendaraan sing gaduh kendaraan keur ibadah keur ngaji, nu gaduh urusan sing bareres urusanana lancar berkah efekna. Rabbana afrig alina sabra wa tawafana muslimin Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawartal ardo binuri samsika abadan abadan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rahmataka arju wala takilni ila nafsi tarfata ain wa lisani kulau la ilaha illa anta. Terkait tema ya Allah, apapun yang terjadi dan menimpa kami selama itu pilihan Engkau, kami serahkan kepadamu. Jangan Engkau serahkan diri kami kepada diri kami sendiri, walaupun sekedip mata kami berserah diri seutuhnya sepenuhnya kepadamu.